Assalamualaikum para ibu-ibu, para janda, para gadis, para mamah muda. Ini era. Hari ini saya akan me-Q&A bersama teman saya Fajar Nugraha. Oke. Lahir di Bandung tanggal 15 Bukan, di Februari. Bandung. Dia di Bandung kan goblok. Ting ting di Paragi, ting di Bida. Di Bandung tanggal 15 Februari tahun 2000, alamat kampung Warung Jati. Rong kampung, amek Warung Jati. Alamat Warung Jati. Bagus. Ya, kampung kayaknya. Dia ini adalah Pak Boy-nya Barudak WR ya, saudara-saudara. Hah? Pak Boy. Nih Rujit. Dia senior saya. Betul. Jadi kita mulai saja langsung. Oke. Pertanyaan pertama. Ya, ngopi lah. Apa kesan pertama bisa kenal dan bergabung dengan Barudak WR? Kesan. Kesan teh kumaha sih? Kesan. Jadi ngomong kesan. Membanggakan. Kesan teh naon sih? Kesan. Kesan teh nambray. Bising nanya sok pikiran sorangan. Kesan, kesan. Jadi kesan Daya nama ngomong bahasa Indonesia. Santai, Bebas sih dia. Menyenangkan, kumaha sih? Tapi kesan kesan aja nya. Kena aja yang Barudak WR nya. Aya kumanya? Duka. Aya aya bahagia lah, aya nya pasti aya lah. Nah, era Nya belai gitu. Ini ditonton ku iya beberapa ribu penonton ya. Oh, Rujit yang di nu naon itu? YouTube. Oh, YouTube. Subscribe kade. Kesannya bahagia ongkoh nya pastina bahagia gitunya, maksudnya bahagia bisa bebarengan gitu ya, ya gitulah pokoknya mah tas we. Nyambung deh sih. Nyambung. Kesan pertama goblok. Kesan pertama bahagia, bahagia, oke. Pertanyaan kedua. Di antara anggota WR, siapa yang paling nyebelin? Si Mahmud. Si Rembo. Si Rembo. Itu jalannya. Si Mahmud jelemanya mana? Oh, ini nanti adalah. Nanti Ya, ada fotonya. Itu jelemanya. Ini jelemanya. Pertanyaan yang ketiga. Di antara anggota WR, siapa yang paling baik? Paling baik. Cece. Ece, Ece terbaik. Lah, Si Ece, Ece Rianti. Soalnya sok lah. Ya, sok bisa ngobrol. Heeh, itu kan banget. Soalnya si Ece Rianti itu ya si Ika, saudara Ebang dari kecil, saudara namanya tuh. Sahabat. Cuy, sahabat. Sahabat dari kecil. Jadi ya terbaik mungkin gitulah pokoknya mah. Si Ece mah pokoknya lamun di dia nganjuk pulsa oge aya aturan dipotong si naon sih? Si hutang teh teu dibayar oge bisa jadi lunas. Cek KB ngamut acis ah. Gitu. Kan dipotongnya. Katilu beda. Kaopat. Ini kabupaten. Kenapa lebih suka botak daripada jabrik? Karena botak itu tidak usah nyisiran. Terus kalau pakai helm jadi teu kusut gitu. Si buuk teh, si rambut teh nya teu kusut. Teu. Ah genah ya pokoknya. Buka heula aduh tapi no. Heeh, botak I am skinhead forever guys. Adai. Oke. Jadi lamun jabrik emang pernah henteu jabrik sih ngan pedahnya normal gitu panjangnya. Cuman asa tegenaheun gitu, asa tah asa gila kos ieu gitu. Iya. Tapi ge buuk. Lamun botak mah jadi geunah teh nya enakeun teh teu kudu nyisiran, terus ayeuna rambut babari garing tambah tambah di topi oge jadi tara bau gitu. Heeh. Teu bau pas ieu, si ieu mah bau, teu di topi oge bau. Naon? Nyonot aing goblok. Pertanyaan kelima, BMX atau futsal? Maksudnya? Milih mana? Eta mah jadi BMX jadi lain-lain maksudna yang pamer gitu, jadi emang resep gitu, jadi lain BMX sih, sepeda we nya, sepedahan da ari gaya sarua. Heuh, jadi orang-orang lembur mah tong disebut BMX lah, da disebut BMX kudu jago. Jadi Da abi mah rumah orang lembur apa bebeutian di lembur oge ngan moal mereka di dinya. Jadi intinya milih mana ya dah? Ah, udah dipilih dua Nah, anak. ada kudu pilih ya sih. Dua anak oge resep, futsal nomor hiji, BMX komo, BMX nomor hiji, futsal komo. Jadi ai BMX mah entong BMX kita sepeda, sepeda mah emang hobi, tapi futsal emang sering futsal oge, tapi ai jagoan henteu, cuman heuh ngasupkeun wae gitu. Guys gitu. Henteu kalau Oh, iya kan. Heeh geus. Genep. Tipe cewek yang lo sukai. Tipenya baik. Bonek. Hah? Bonek. Itu lah Ditiung. Ai ditiung mah pasti najan ayeuna abdi pribadi jami jami Tukang coli. Goblok. Jami telaras, jami gejulnya, jami liar lah nya, di Bangor mah henteu, cuman nya ya pergaulan rada rada bebas. Henteu sih bebas mah sok dicarekan gue si mama. Henteu. Heeh, cuman rada ekstrim saeutik. Adi disebut bebas henteu ngan pedah mun uih uih wengi teh sok dicarekan mending subuh we cenah teh anjing-anjing gitu. Ari abi mah gitu. Lain jadi intinya cewek yang kayak Heeh. Goblok teh rada curhat. Henteu, najan abi jami kitu. Teteplah hoyong anu anu terbaik. Anu anu bager nya di kerudung lain maksudna munafiknya, najan ayeuna abi bangor oge da hoyong anu anu bager mah, bener bener teh. Heeh. Gak orang Ciraja, gak orang Lebak pokoknya mah lah. Orang Lebak, ay orang Lebak gimana sih? Orang Lebak haneupeun Cawi Tali. Gitu. Tah. Terus ya di kerudung terusnya. Cakep. Kudu cakep. Kudu. Nah, itu era. Itu era. Danger, anjing apaan ini? Danger najan abi jami baragajo oge hoyong we kanu bager mah bener da abi ge jasa berusaha kanggo bager, kanggo anu terbaik, oke. Terus asik ya? Asik. Yang ketujuh, hal yang paling berkesan di Barudak WR. Berkesannya? Berkesan jadi aku masih berkesan tuh. Ha, jadi berkesannya paling paling keinget lah gitu. Aduh, anjing Apa? Keur ngobrol ya teh. Keng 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 keng. Engke gampang. Keng keng keng. Urang mah naik keluar lah asli. Paling berkesannya mujilah dina kakompakana terus udunan, oke. Udunan. Udunan apa hiji mah. Soalna abi pami ngajajanan kalian teu bisa. Jadi kadang abi sering minta ke kalian. Jadinya mending kayak udunan lah gitu. Bener tuh boy? Nah, Kunci eratnya sebuah persahabatan adalah udunan. Udunan bener. Gak udunan pasti persahabatan akan retak. Heeh. Lamun teu udunan isuk pagenta diomongkeun dina grup. Isuk pagenta diomongkeun dina grup. Guys, Guys. Pertanyaan ke-8, ditinggal nikah sama mantan atau nikah sama cewek yang bukan tipe lo? Anjing, berat. Ya, wah, beda. Tapi tapi ini lamun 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 ditinggal mantan, lamun Kan anu geus geus ditinggal mantan. Anu keun bae mah ada can kawin. Oh, acan. Anu keun bae mah gitu nya, keun bae lah ari ari anu kira-kira naon ieu? Anu kira-kira menyebabkan kesakitan hati nya duka. Tapi ari antara milih, tapi ari antara milih dua eta antara ditinggal mantan sareng naon? Sareng, heeh, jeung jeung nikah. Menikah. Jeung awewe anu teu di Teu dipikaresep. Mending ditinggal mantan. Ada teu dipikaresep mah bos keur naon jadi Jadi non ah garing we. Cowok we hungkul. Mana wae kan kita na hungkul nikah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim urang kabawa. Ya sih, ya ngadak-ngadak jaim goblok. Pertanyaan ke-8, ceritakan tentang kepribadian saya. Kepribadian aing. Kepribadian ente. Tengah goreng-goreng aja. Kepribadian si jalmi ieu si manusia ieu. Jadi baheula nya pada zaman dahulu belikan. Bohong ya. Lamun ujing sumput. Lamun ujing sumput tara diajakan si ieu mah. Hana heuh diulaheun ku lanceukna teh, ku rakana teh ulaheun. Soalna sok belikan, tapi kan sok ulaheun gitu jadi tara diajakan. Anu paling bebas sebeleuna jelema ieu. Geus mung eleh. Emang sih rival abadi aja ieu sih ngan teh Rapi Rivaldo. Rapi Rivaldo nami IG-na Rapi Rivaldo official, tangan kanannya Kakek Sugiono. Incu. Oh, incunya sa? Incu Kakek Sugiono. Oh, incu Kakek Sugiono. Pika sebeleun lamun geus. Ya gini guys, saya leuwih hade ngajual tanah pada eleh ku sieun. Tapi lah ayeuna eleh teu bisa nerimakeun aneh jadi kudu aja ayeuna eleh teh teu ngarti sabenerna mah, tapi saya sebagai teman oke lo best friend gue lah pokoknya namanya oke. Penting mah damai. Sok inum lah kopi. Guys gitu. Gitulah. Kela kela kela. Oh. Tapi terus terang serius belum? Makanya makin lebih sedih nih kayaknya. Si ya ieu mah emang nyaritakeun ya, emang jujur. Parah we kan seksual. Anjing. Goblok. Tong gitu teh. Ente kita bohong bohong. Bohong eta. Aja oke ka bapak aku manehna. Abi kaca cana. Aduh, bray, rasa hareudang. Heeh, tuh. Ya cuma Anu halus-halus tuh goblok. Anu goreng-goreng. Anu halusna nya manehna bisa dicontoh lah tina ibadah. Tina anjing tong di crop nu tadi. Oh, nah goblok. Dina rajin ibadahna emang bisa dicontoh, ngajina oke. Non adan daek keneh coli komo. Asli bos. Tadi we tadi ini tanggal seberapa? Tanggal 8. Tanggal 8 malam Minggu, Minggu itu tanggal 9. Tadi weh malam Minggu. Nya tadi ketang tadi aja terus di bumi menakan sarung anu kotor. Menakan sarung anu kotor. Billy apa sih? Billy penasaran follow weh IG aja Pajar Nugraha 15, Pajar Nugraha. DM ke DM nyungkeun videona atau di WA 083 828 00 genep genep 87 sok we WA teu naon rek ngobrol komo pi duiteun. Sana butuh duit anu bray. Teu boga duit teu boga babaturan bener teu. Tapi loba duit disangka sombong ge babaturan. No money no friend. Tah eta no money lain no money, no money. No pap no love. Anjing. No pap no buceng. Guys, geus geus. Pertanyaan terakhir. Harapan untuk Barudak WR ke depannya. Harapan. Harapannya lebih sukses, lebih kompak. Utama mah kompak entong khusus ke sadayana seberapa orang sih? Yang 10 nya. 10 ke dahar ta bro, keluarga itu bukan teman ada. Alay saya. Seperti topi lah. Tah. 10 orang ge keluarga gitunya. Jadi Harapan mah hanya bisa bisa nah sih. Tong kos gotong royong deh. Kerja sama. Tah kerjasama mode ayeuna tinu moal aya kumpul moal naon. Rek sakumaha maneh sibuk usahakeun jang ngumpul mah paksakeun lain urang maksa tapi nya wayahna iraha deui bener teu Bray? Anjing. Hade kieu nya urang. Quote baru tah tadi. Dek dipotong ya kade video. Moal. Oh, heueuh. Itu nu quote mah. Oh, siap, siap. Ada edan. Siap. Geus gitu. Jadi bagi aja ya barudak WR jak keluarga terutama Ma Wiwin oke. Ma Wiwin oke tadi kade. Ma Indung ada. Ma Indung. Ma Wiwin dan si Om. Om, apa kabar? Dan si Om sehat selalu oke. Semoga sukses ke depannya. Doain ini teman-teman anak-anak pada sukses Om. Harapan mah kedepannya sukses mudah-mudahannya. Ari intina mah sih sebagai tuh sebagai diri aja pribadi hayang hayang tiasa sukses bareng nyata nya tinu usaha bareng gitu entong mun bisa mah entong pepisah tapi ku sababnya rezeki tos aya nu nangtukeun jalan tos aya nu nangtukeun oge jalan carana mencari rezeki gitunya. Rezeki puncak rezeki dagang sebelah puncak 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 rezeki. Gitu pokoknya mah lah sing sukses lah nya. Pokoknya mah sing sukses sadayana tong hilap bahwa orang susah sedang bebarengan oke. Asik gak? Asik. Tah ayeuna oke berlanjut Bray. Sebab saya tadi ditanyaan seberapa kali? 10. 10 kali ku si Om Rapi Ripaldo mung di amang-amang sih mah yang Om. Beda amang jeung Om eta eta keneh beda amang rada nora euy. Om jadi rada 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 wow gitunya rada mewah. Si Om Rapi Ripaldo ditanya 10 kali. Ayeuna aja nu nanya Om. Enggak. Om umur sabaraha tahun ayeuna Om? 2 hiji. Hah? 2 hiji. 2 hiji. 2 hiji bulan naon lahir teh Om? September. Tanggal sabaraha? September tanggal 8. Tanggal 8 September? 2 hiji. Ai kelahiran tahun sabaraha? 88. Nah, 2 hiji anjing. Mangga ku pemirsa hitung we. Nah, 2 hiji. Lah hitung we ku kalkulator. 2 hiji atau 2 2020 kurang hiji 888. 2 hiji atau OTW 2 hiji teh. Geus 2 hiji ke OTW 22. September jadi 22. Oh, ayeuna teh 2 hiji September 22. Nu balik gitu. Aslina. Geus menang rapat keluarga ya. Ayeuna geus September 22 terus nincak Januari sabaraha tahun? 23. Banyak 23. Balik gitu temanya. Saya jadi geus 23 Januari nincak September 2002 itu 24. 24. Jadi saya 1 tahun teh namahan 2 tahun. Ya tereh kolotna. Saya pro dan kontra, tapi teu aya nu pro sebenarnya mah sadayana kontra, cuman ieu neuk truk si anjing harus babatok. Tos panceg moal bisa diubah-ubah. Menurut viewer penonton anu benerna lamun si ieu lahir tahun 88 1888 tanggal 8 September ayeuna 2020 bulan Maret tanggal 8 seberapa tahun? 2 hiji. Sanes pro dan kontra kita tapi ieu emang seueur nu kontra ngan pedah. Ulah bebatok euy dieu. Panceg, panceg, panceg. Nah, ya cingke komen we. Komen we. Mana cincin aing. Sip. Tos. Tos. Ya, segitu saja guys ya. Q&A bersama tong guys. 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 Balikan di. Ya begitu saja ya guys. Nah. Q&A bersama Fajar Nugraha, teman saya. Anjay. Ajay. Om. Tong Om. Dede. Di lembur nama Dede anjing. Aing masih kecil kok. Di lembur nama Dede di sini dia aing sebut aja itu. Segitu saja. Nanti komennya kalau nanti kalau subscribe tong komen. Lain goblok. Naon atuh? Anu hayang di Q&A selanjutnya kumaha bahasa Indonesia? Kalau ada yang berminat. Nah, gitu. Kalau ada yang berminat ditanyaan sama saya, komen saja atau WA ya. WA-nya 083 20 764 921. Tinggal chat aja. Oke. Ya segitu saja ya. Maaf kalau garing enggak. Aku mah begini adanya. Ini juga udah berusaha. Udah berusaha. Aduh, ya, Bebelaan ini jam berapa itu? Jam tuh 12.30. Jam 12.30 aing geus teh 12.30 peuting. Subscribe atau terima kasih untuk semuanya. Sama-sama. Saya harap dengan kesusahan saya meng-Q&A dia, saya harap dengan imbalannya dengan meng-subscribe YouTube saya dan me-like, mengkomen, men-share supaya saya dapat duit gitu kan. Saya capek nganggur. Duit dari kalian juga. Dari kalian untuk kalian, tapi upit. Kalau kalian untuk saya. Kalau kaliannya sama saya subscribe. Kanya ah. Kadadeuh karunya aing teu gablek duit. Anjing ya bang nganggur. Kaum rebahan ya dua anak kade. Rebahan ge capek bray sebenarnya mah. Capek hati. Pokoknya diledek ku karyawan aduh. Capek. Jadi hampura bisi aya kata-kata anu tegenah bisi aya jika ada kesalahan kata sepatah dua patah kata ya pokoknya mah itu mah ambil buruknya buang baiknya. Karena randa forever guys. Anjing dirinya nah bagi randa. Aing kajian kene milih randa apa ada gadis zaman ayeuna mah. Gadis lieur. Bingung. Kan gadis. Bucikur. Gadis ayeuna mah. Awewe pada bucikur. Jadi ayeuna mah di tengah pengalaman. Lain segel-segel pengalaman ayeuna mah. Terus jadi segitu wae nya. Di segel mah hese bray, eno ge zaman. Guruku acis wae bangga. Segitu saja konten dari saya. Jadi saya 1 minggu sekali akan mengupload video. Semoga kalian terhibur. Amin. Selamat malam dan sampai jumpa. Assalamualaikum. Assalamualaikum.